Tuan, Mak. Oke, bade saum, sok uwi, setahun sakali. Pinungan awe 4 tahun dulu gini. Umun milami kene, namanya kelas hiji alia. Dikahanapun deui, Mak. Di ditu mah di KMI keun deui jadi lami budak teh. Ayeuna stayam nepi ka dieu. Gempor. Oh. Eta nu mobil mah kedurana di jalanna bulak belok. Tapi awan teu. Baiklah. Mana hayang di warung.